Assalamualaikum baraya. Tim abdi ayeuna bade nyadap tuak tuh terus sadiakeun ieuna tah ieu akarna teh fungsina tuak ieu teh jang ngahilangkeun rasa batuk anu sakira-kira tos bisa diobatan ke obat warung apa-apa teh nya. Alhamdulillah solusina ka ieu tuak abis ieu abdi teh nuak teh ti jam 3 ayeuna nya sore enjing dicanakna subuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ditek nya tuh tek angkat ini salit tuh asupun ka dieu tuh. Mudah-mudahan jantan solusi.